Duh. Asa teu ngarareunah kieu awak teh. Kunaon, Nyi? Paranas tiris. Oh, tuh Akang boga obat herbal dina pesak pamere ti Pak Haji tadi. Nya atuh Kang dieu, urang cobaan suganan we cager. Cek Pak Haji mah obat eta teh manjur. Manjur? Teu jadi ah, ari manjur mah. Nah, teu jadi kunaon, Nyi? Keur mah paranas tiris. Ye ek dibanjur. Ya beuki tiris atuh. Eh, lain manjur nyeblok cai, Nyi. Manjur teh maksudna obatna hade. Jadi paranas tiris teh bakal cager gitu. Oh, manjur eta. Ngomong atuh tadi, Kang. Pan tadi gen Akang ngomong kitu. Nya maklum we, Kang. Pan abi teh keur gering, jadi sok salah didengean.